Mang Ojan? Ka dieu Pak yeuh, ka situ. Diuk lah ka dieu, aing aya perlu ya, sok sok diuk. Aya naon atuh Pak? Heuh, sok ka dieu. Kumaha Pak? Aing mah ya. Ah, anu Jay euy. Urang teh euy, aing pamajikan euy karunya duh aing teh gaduh kacida beas euy. Sugan atuh minjem-minjem aing mah Joy atuh. Teu nyangu? Heueuh sia euy we usaha keneh ka aing teh maresan nginjem atuh. Teu boga beas? Eueuh Joy eueuh. Pak, aing eueuh can dibere kasbon ya. Untuk percaya mah boga udud hungkul, Pak. Hah? Boga udud hungkul, tah. Sia mah kawas lain jeung babaturan hirup teh urusan ka pri ka babaturanana maneh mah Joy. Pak hampura euy, aing kasbon teh dibere. Puguh. Aing bisa banyak. Udud mah? Lah, moal lah, aing mah butuh nage duit. Duit? Heeh. Eueuh aing mah nya, urang ka situ dah rusuh. Heuh tuh. Heeh. Heeh. Kitu nya Pak nya? Ya. Raja ngageroan lain nyuguhan kopi ka aing teh. Minjem duit, naon lah naik udud heula aing. Duit aing ka mana ieu? Cek aing ogenan. Entar jadi jalma mah montong sok pelit teuing kehed. Lemok tah. Tuh. Kan emam pamajikan aing. Nuhun Joy. Aing teh ya. Aduh. Mubah ieu mah anjing ku Pak Opik jeung bakal panggihna sigana mah. No, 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 no.